Naon mau ulang di mikir negara Abi teh keur mikir mang gitu. mikir naon Eta geuning taneuh anu hareupeun masih bapak. Tah eta teh wajib mang jika namun dijieun bangunan atawa saung juga mang model kieu. ya halus atuh kari tinggal naon hesena naon dipikiran Ya tapi ya teh kan taneuh batur keneh mang. Kumahanya sangkan bisa kabangun. atuh mah bisa mo nya udah ngabangun di tanah batur erek ya dibeli heula tanahna adak bisa ngabangun Jadi mikiran teh kayaknya mang lamun geus kabeuli atau kumaha. ih beli heula eta tanah nya ai mikir mah terserah ayeuna engke terserah kan mun hayang ngabangun di tanah eta berarti kudu dibeli heula bangunan eta teh tanah eta teh ku urang Tapi da mang lamun ngabangun mah meureun ku semen mah. ih ngabangun ku semen jeung bata kabeh apaleun kan kudu dibeli heula ca tanah eta teh Oh jadi abi kudu engke lamun geus kabeuli mikiranna gitu bang. Teu ayeuna. terserah di dinya nggak enak mah teh kudu dipikiran naon pikiran tanah batur atuh terus tuh balik gua itu kan botak mau bisa atuh Ya ge mang geus botak mang saeutik mang cukuran. tanah puluh kan